dipanggil badan urang teu kawasa nolak ka kersa yang widi harta teu bisa nahan kulawarga kitu deui gedong sawah ge di kantung ngan boe wae nu ngiring eta oge sementara akhirna mah beak deui istuning anu lana mah Pak Haji Dimyati ngan amal urang masing-masing nembe ngaraos kaduhung nyawa datang ti ajali kakara urang istighfar tobat moal deui nyembah piwarangan Gusti tapi Gusti anu agung tetep moal kersa nolih najan urang bebeakan hayang dihirupkeun deui tetep urang teu laksana bongan teu ati-ati di dunya miceunaan waktu geuninganna tengarti mangare sama sekali panjana hirup teh lana borok jongjong teu peduli wungkul numpuk-numpuk dunya akhirat mah teu ditolih waktu rek nutupkeun umur ngajeri ka Maha Suci Ibu Rama nalungkulan putra putu kitu dai caroge nu mikanya Gusti ngan sakada bisa ceuring pakaian anu narumpuk musnah teu katingali rupa-rupa perhiasan kabeh henteu diperduli nyawa maneh geus putus waktu maneh taya deui harta maneh oge beak poe ieu musnah leungit papisah raga jeung nyawa moal aya nu nyiksi kudu mugi sing janten pamatri khususna ka para mitra abdi mah da puguh deui muji syukur kayang agung medalna ka ieu dunya sehat sinareng walagri mudah-mudahan yang agung anjeunna masihan Taufik dan Indra khususna ka diri abdi umumna kanu ngadaangu urang di pasihan rahmat ka Gusti Rabbul Izzati tawakal kanu kawasa nanggung amanat ti Gusti muga-muga sing janten nu sabar moga sing
Paji Dimyati janten nu sabar ngembana parentahan Gusti para mitra sadayana mugi masing teras mulus nyakitu deui nu rawuh urang kedah hati-hati